Ayo Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji. Pak Mangga Ajat. Edang-edang nepangkeun di firma dosa para kaca di keluarga besar. Organ modern campur sari kanggo ka urang pulo. Bobos pamanukan. Jung-jung mai. Alah. Ngehaturkeun. Ayo Neng Kakak. Keluaran ti Asti Bandung. Bade mencuk disarekan ku Neng Depi. Iya lagu tepang sono. Walah. Sok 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 sok. Patepai. Dikeprokan ku Nek Mita dikeprokan. Di panggung seni. Alah. Waas abrang di jeng Nek. Paji. Ano pagi. Burul, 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 burul. Bapak Haji. Pak Haji Syarbani pemangku hajat. Si. Hari ngaturkan. Walah, walah, walah. Bapak Haji Syarbani anu bagus. Ayak di Pak Yoni su. Iya lagu tepang sono. Acu teng bos kerang hejo. Diserangan Bapak Wakil. Oh bagai alay haturan woi ngapa yon deui mana mana ya si boleh lah si mah jujur mai ayo ngehaturkeun Alex Satria Pantura anu bagai alah aya yeuh ayo ieu lagu tepang sono. What the boy? Alah. Di panggung seni. Yo yo yo. What the boy? Alex Satria Pantura. Di panggung seni. White. Yo Alex menjuk. Ngaturkeun. Alex menjuk ya. Tepang sono Alex Satria Pantura anu bageur. Aya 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 aya. Hai. Ulah balang ulah balang. Deui. Wah. Haturai. Alah. Abi nu sono. Aid, aid,
Bos Andet, Allah. Kenapa kok diogong lagi?
bos net gempol su. Wana jaya, wana jaya. Bos Enlit Bada putih apa hari yang biasa yang mutan Pak Haji Sarbani itu kudu kemaha temennya anak Alek Satria Pantura nanti bedanya ngeliat apa Haji Sarbani arba gur aturan pawakil doi pawakil asra pawakil asra wakil asra aturan tasepan di api abrabu ayang di sukona tapi ane pawakil saya perhatian pawakil asra apa Haji Sarbani dewi ayo bos den bahaya kebol bos den bos den tolongan bos cek kumaha bos cek kudu kumaha pawakil asra pawakil asra apa wakil anu mana ala ala anu mana deui bos den makin apa sih ini?